Bagus nih. Nada wili tino pasti. Nada jemar tino kawasa. Nada ampun tino maafku. Nah, itu Gusti Maha Suci. Anu kagungan abdi-abdi sadaya. Anu kumpul ia sadayana sing mulus rahayu dinanjar kawilubena. Anu kami ayah nu teu damang teh mah sing dia tinggal damang deui sing biasa sabi hari teu tiap-tiap hari teh. Atu anu nuju usaha naon wae dina segala mangbidang budak bidang usaha sing aya dina kalancaran. Anu tangtosna dina taun baru ieu anu bakal kasoran ku urang ieu dina sataun ka taun nu ditepikeun dina segala macam pakeun sanes urang wae margi sadaya ge geus kulawarga turunan urang sadaya mungkin sing mulus rahayu bagja wae tapi saya tak pernah cita-cita ibu ramoge para ulu bangsa khususnya ka anak turunan anak ka sewa-sewina gitu sepadas selamat oge dina hirup kacukupan selamat atau pembukaannya sakitu cendia ngatur kenon kesadayana oge naon-naon diucapkan patos disahakeun atau samemeh karena acara anu sanesna nyata diperiulikan mengheningkan cipta gitu nyata meredih karena kaulah sasina mesti camkan urang sadayana aya dina mulus rahayu bagja waluya oke digampangkeun dina segala kita acara mangga kita ngadakeun kali sepuh kita mudah ada bapa ini waktu sareng tempatna nyana kaget kali Bapak-bapak, ibu-ibu, para warga sadayana, nepetin kuring dihormat, ibu jam sultan, jam sadayana, kabeh kita ibu-ibu, ibu anggota payu, yang lain tata basa kisuna, sampurasun, wes, aduh, sate acana panjang lebar, kasadayana, reng-rengan, keluarga besar, khususnya umum nama kum. Nu ngariungna, nu teu ngariungna, nu di wetana, di kidulna, di kulona, di kalerna, di sadayana. Dina acara sujud syukur ieu, namung ieu sebatas mayunting heula tatap kamu dina ning cipta. Namung ning cipta ieu maksudna daya tanya. Margi nu maha agung, wujud kurang katuhanan tapi Tuhan mah keayak babandingan mung kanggo nyambung jenana nyata neng ning eling awas lan waspada janten istilah bahasa teu kedah sasangeun naon bae teu kedah mundut naon bae nguningaeun kana sagala rupi pamaksadan urang sadayana tah kituna dina ning cipta mah kedah morompong bersihkeun peninggalih aya dina katenangna ning cipta dipawitan cekap atur nuhun mana lajeng teh mohon rasa sepuh kesemedang Bapak Ibu kita sewakan kita sebuah anu partos mimpin mengeningkan atau anu kedua nyata kurang salahku orang Sunda
anu tangtuna sejak ngamumule ka Sunda nana budaya jeung kabudayana khususna ka Sunda. Anu tangtosna berkat hasil para leluhur bangsa Sunda, jeung bangsa Sunda. Ciri khasna urang Sunda nya pedah di gua. Eta mangrupikeun Raja Sareng Kidung. Namun di dieu geuda siapunten ka sadaya. Tong ninggal dina sora. Awon atawa saen. Ki sora mah alus mah aya di luar di dieu di ditu. Pun para abdi Gusti nedah windi tilu pasti nedah jembar tilu kawasa nedah ampun tilu maafku. Nah eta Gusti Maha Suci anu kagungan abdi-abdi sadaya, Gusti anu Maha Suci anu nunggal ngan sabiji, anu luhung ayana kawasa dina sagala karep manusia. Sejak mimpit bari amin, sejak ngalak bari bebeja, pilih ayat buyut sahur anu nyarempak larangan atau ayat larangan alias ilmu karupun nyarempak larangan ada paman Bapak Suci Sawawa Maha Kuring Kawasa Sunda Sawawa debetna tanpa tatapakan, medana tanpa wawayangan, bumi isti raga suci, bumi parahyangan dat raga suci. Nuhun Gusti anu Maha Agung, te aya di anu disembah, angin wujud Gusti anu suci, Gusti anu Maha Suci. Nyaksi kalayan nyata yang rasa anu ngancik nikmat anu ngancik di diri kuri tiluhur sausap ramut tihanap caibas dampal mutras kawulas asina antara kuri guru Gusti anu Maha Suci. Seja amit sun kanu gaduh sasadu sadat rat bumi Sunda atuh kitna sejarah kawitan sujud kamanda agung kanununggal ngan sawiji ditakar perhiangan tumurun kasilih wangi bunda yang tika sundaan sejak mipit bari amin. Bapak ini sangat putih mitra Siliwangi di Sumedang sejak nyipit amit berbeda sos
Sakami deui, bapak-bapak, ibu-ibu, para warga sadaya anu kusumpur ing kuping hormat, matur Rabu nuhun saketika kabingihan di ladang ieu. Para nesos aya kapercantengan ari sanggeun masyarakat kabuhayaan sadayana. Atuh saka acana panjang lebar, nyeda si hapunten anu kasuhun, bibit benten pamandegan, benten cara, benten bahasa, oge benten tempat. Namun mungkin ngirangan karena non rupi pemaksadan sepuh di dia sadayana kuhal iya sinararaga sujud syukur iya gaya sanes ngawi lunjangkan tahun baru saka anu pasarebu 1858 namun dinalarsan iya ngagedeng sarang tahun baru hijrah anu usiana 1446. Dina hal ieu urma ngak urang sami-sami sasarengan nguna jasa kersana agungna ka Gusti Nu Maha Suci jembarna ka para leluhur bangsa kasusunan Ibu Nunganung kasusunan Ramanunga juga ka para leluhur nu aya di alam alus geula ka Batara Panjang Batara Panjang oge saderek nu 45 pancar saderek nu 78 pancar salapan ka 10 tunggal deheusna ka ibu rama urang sadayana anu ngajantenkeun margi lahir alam dunya rehna dugi ka deungeut ieu urang sadayana aya dina dulur karahayuan berkah kasalmakan sejahtera lahir batin gaya sanes dina sujud syukur ieu dina taun baru enga sejak nganukunkeun naon rupi anu parantos katampi tiwantin ieu kapengker da bujeng-bujeng kasayanana bujeng-bujeng kagenahan kamernahanana sae awona untung rugalna alit ageuna ieu wajib urang nganukeun margi iwati sujud nuhun anu kedah urang ditampi margi di alam papasangan ieu tos mutlak tos janten kudrat pasti teu tiasa dialim-alim teu tiasa dihoyong-hoyong namun kuhal ieu dumasar urang seueur kahilapan kakirangan kalepatan ucapna tekadna lampahna pamugi urang sadayana aya dina pangampunan aya dina pangapunten khususna panginten ti ibu rama urang sadayana umumna ti sadayana kulawargi oge nu aya nu teu ayana nu luhur agung urang sadayana sesuai anu urang parantos kalaman diwati medak pangapunten taun margina naon margina jimat nupang ampuh-ampuhna doa restu ibu rama jimat nupang ampuh-ampuhna silih hapunten tadu masar kana eta urang seueur kahilapan kakirangan kalepatan khususna ku ibu rama umumna ku sadayana mugi-mugi dihapunten tina naon rupi hilap kirang lepat atuh nu katiluna dina taun baru saka dina taun baru hijrah dina lembaran anu bersih mugi-mugi urang tiasa ngalaksanakeun tugas kawajiban umur di alam dunya tugas urang teu aya deui Tinu Maha Agung iwati ngurus diri ngurus rumah tangi ngurus turunan baraya sasama baraya katut alam kanggo nyumpan nyumponan tugas Tinu Maha Agung naon margina secara nyata bujeng-bujeng sifat jami bujeng-bujeng benten golongan saur basa sepuh kutek songok walang agak roh godong-godongan etak cipta anak-anak naon margina tinggal roban hewan geningan baranaan kaduh turunan tah urang teh tugas tinu kaukuman teh nyaeta ngurus keluarga khususna umumna sasama balarea margi upami urang teu istilahna kaduh turunan panginten dunya teh kuntun tah teh kewajiban urang tugas urang kanggo nyumponan tugas tinu urang koncina supados urang nyambung kanu Maha Agung urang kedah uninga kana sifat-sifatna Gusti Nu Maha Suci urang sami-sami sasarengan ieu dina lembaran baru ieu dina kertas kosong ieu urang tidamal anu saena naon margina
istilah bahasa teu aya deui sifat nu kagungan Gusti teh Maha Suci urang sasarengan belajar bebersih mana. Kaduana urang belajar tenangkeun emutan ulah kaimpik-impikan ingis risi sieun heueun rempan kariwang sareng melak. Omo upami ditampihan iri dengki sirik bidik gaya taniaya. Nyutak tina karama sapaat mauna mujijat dania. Ai sapaat teh tisaha. Sapaat caketna ibu rama nungkuin ayah kene doa restu ibu rama. Tadi teh disangemkeun Gusti moal ngapunten teh dihapunten ku ibu rama. Jimat lupa ngampu-ampuna ma'aref ibu rama. Ibu tunggul rahayu rama tangkar daraja. Tah il anu wajib urang di kedama sama pahayu. Khusus di ibu rama, umum bisa sama. Tah ye teh dikempelkin ye teh. Mangga urang sami-sami, urang merdih. Anu ma'agung, ye lebetna sapangan. Naon lebetna sapangan? Aisyah tepat, aisyah sauran, hari nanti anu ampah. Atas na doa restu. Tah ye teh urang sasaran.